Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma, amin. Halaman 11 ayat 74 ayeuna. Rasulullah A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tsumma qasat qulubukum mim ba'di dzalika fahiya kal hijarati au ashaddu qaswah wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhul anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhul ma wa inna minha lama yahbitu min khasyatillah wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Bapak pasadaya, ayat 74 ieu teh akhir tina penjelasan atanapi poin-poin Allah Subhanahu wa taala ngabolekerkeun kesalahan-kesalahan leluhur Bani Israil. Urang emutan deui janten surat Al-Baqarah teh ieu teh mangrupikeun surat Madaniyah gitu. Janten situasi Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Madinah. Nah, yuswa 53 dugi ka 63. Nah, di Madinah Kangjeng Nabi berhadapan sareng orang Yahudi Bani Israil itu. Benten sareng orang musyrikin Mekah Yahudi mah. Jadi ari orang musyrik Mekah mah jalmi nate percaya ke Allah tapi aya deui Tuhan-Tuhan ya, patung-patung. Ari orang Yahudi Madinah mah seakan-akan bertauhid ke Allah, leres iman nate, margi nyepeng kitab Toret ya, jeung keturunan para nabi kan. Nah, sehingga ketika sumping Kangjeng Nabi hijrah ti Mekah ka Madinah teh, mereka orang Yahudi Madinah itu merasa lebih senior, merasa lebih hebat tibatan Kangjeng Nabi gitu, ngaraos leuwih pinter, ngaraos leuwih soleh. Nah, maka ku Allah ti ayat 48 ya, di ayat 48 di halaman 8. Nah, di ayat 48 dibolekerkeun, diungkapkeun berbagai kesalahan, berbagai dosa gitunya, kalakuan leluhur-leluhurna itu. Kan tadina berhadapan sareng Kangjeng Nabi teh asa menipang harebatna gitunya dina masalah agama, dina masalah ketuhanan, dina masalah ketauhidan, dina masalah kenabian, asa pangapalna karena mereka memegang kitab Toret gitu. Nganggap bangsa Arab teh, bangsana Kangjeng Nabi Muhammad teh bangsa terbelakang, ummi nyebutna ge gitu. Pokona mah ngarendahkeun we. Nah, contoh ya nya ngarendahkeun anak Yahudi atau kantos anu di surat Ali Imran. Ya Ali Imran masih Madaniyah cobinya satu acan kanu tadi supados kagambar rasana kumaha ngalecehkeun anak orang Yahudi atau Nabi Bani Israil di Madinah ka Kangjeng Nabi. Halaman 58 ayat 75.
halaman 58 ayat 75. Ya. Ayat halaman 58 ayat 75. Wa min ahlil kitabi man in ta'manhu bikintorin yu'addihi ilaika. Wa minhum man in ta'manhu bidinarin la yu'addihi ilaika illa ma dumta alaihi qa'ima. Dzalika bi annahum qalu laisa alaina fil ummiyina sabil wa yaquluna 'ala Allahil kadziba wa hum ya'lamun. Ya contoh Bapak sadaya, contoh orang Yahudi Madinah merendahkan bangsa Arab, merendahkan Kangjeng Nabi Muhammad sareng para pengikutna. Ya. Wa min ahlil kitabi, dan di antara ahli kitab. Nah, ahli kitab teh nyata Yahudi, Bani Israil lah eta beh. Kunaon disebut ahli kitab? Karena mereka memegang kitab Taurat. Nah, itu disebut ahli kitab. Nah, di antara ahli kitab Yahudi, Nasrani, man in ta'manhu bikintori yu'addihi ilaika. Ada yang jika engkau percayakan kepadanya harta yang banyak, niscaya dia mengembalikannya kepadamu. Maksudnya mempercayakan harta yang banyak itu misalnya teh kieu. Misalnya teh kan orang Arab, orang Islam dan orang Yahudi di Madinah itu kan hidup salemur gitu. Sehingga bisnis itu biasa. Berdampingan. Bisnis itu biasa. Contoh kieu lah mun ayeuna mah percayakan harta yang banyak teh. Nu dititipkeun anak gede sok dibalikeun deui, maksud sok dibalikeun deui teh dibayar gitu. Dibayar. Wa minhum in ta'manhu bidinarin, dan di antara mereka ada kalau dititipkannya bidinarin 1 dinar, lamun nitipkeun saeutik atau mun hutang saeutik deui teu dibalikeun kecuali engkau tagih gitu. Madum ta'alaihi qa'ima, kecuali engkau tagih, ditagih we tuluy. Kunaon make kitu ari nu gede masuk dibayar ka orang Arab teh, lamun nu leutik teu dibayar. Kunaon? Tah jawabanna dzalika bi annahum qalu, itu karena mereka berprinsip. Nah, itu karena mereka berkata tuh berprinsip, yaitu laisa alaina fil ummiyina sabil. Prinsipna teh naon? Tidak ada dosa bagi kami terhadap orang-orang buta huruf. Anu dimaksud buta huruf teh orang Arab. Buta huruf teh sanes buta huruf teu bisa nulis kan teu nyepeng kitab kan orang Arab mah. Kan Bani Israil mah punya kitab Taurat. Orang Arab kan enggak baca kitab. Sebelum turunnya Al-Qur'an enggak, orang Arab tuh. Tah eta diterangkeun di surat Makkiyah eta. Henteu orang Arab mah sebelum ada Kangjeng Nabi Muhammad teu gaduh buku pegangan hidupna teh. Ngarang we siga urang baheula membekeun Al-Qur'an gitu. Ngarang ngacapruk kitu ka dieu. Itu. Jadi maksud ummi buta huruf tuh yang dimaksud buta huruf tuh bangsa Arab karena tidak punya kitab, tidak baca kitab. Nah cek maranehna kitu prinsipna teh. Lah teu naon cenah kan tara maca kitab mah cenah gitu. Sakitu mah teu kudu dibayar. Saking dia menganggap rendah, saking Bani Israil itu di Madinah itu merasa lebih tinggi, merasa superior, merasa lebih intelek gitu. Mun ayeuna mah baelah saya teh lulusan SDI teh dibayar ge gitu. Ini gambaran betapa orang Yahudi Madinah itu menganggap rendah bangsa Arab, merasa lebih soleh, merasa lebih pinter, merasa lebih intelek tibatan pengikut Kangjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka di surat Al-Baqarah dibolehkeun ku Allah, diungkapkan kesalahan-kesalahan orang tua mereka dulu, termasuk anu kamari masalah mencit
sapi kan ya, masalah ada pembunuhan mencit sapi tenurut wae kan, tapi kok jadi sababaraha kali akhirnya hese menengan sapi nanti. Nah, sudah wide karena halaman seberapa teh? Halaman 11, sana halaman 11. Nah, jadi gitu. Iya kadah kagambar heula betapa atau napi sikap orang Yahudi Madinah ngaremehkeun Kangjeng Nabi sareng para pengikutna. Itunya. Nah, terus di kesalahan-kesalahan baheula disebatkeun ku Allah tah baheula teh. Duy ka tadi ti ayat 48 duy ka 73 tah kesalahan-kesalahan baheula teh kitu. Kolot-kolot maneh teh. Nah, ayat 74 ditinggal halaman 11 ayat 74 tsumma qasat qulubukum mim ba'di dzalika fahiya kal hijarati au asyaddu qaswah. Kemudian setelah itu hatimu menjadi keras sehingga hatimu seperti batu bahkan lebih keras. Jadi saatosna peristiwa-peristiwa tadi termasuk naon teh anu anak anu mencit sapi teh ya kanggo ngahirup ke nu maot. Nah terus jadi teuas hatena teh bangsa Bani Israil teh kusabab kesombonganana gitu. Terus waktu nu panjang sombong teuas we hatena teh bahkan teuasna teh seperti batu gitu, bahkan leuwih teuas tibatan batu eta hate Bani Israil teh sehingga berhadapan jeung Kangjeng Nabi ge geus tareuas we kitu. Alim nuturkeun Kangjeng Nabi. Padahal surah Allah wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhul anhar. Di antara batu teh aya anu di dieu ieu perumpamaan ieu sateas-teasna batu ge gitu mun urang mah nya. Aya anu di sungai memancarkan air, hartosna teh aya nu beulah ku cai kan gitu, sateas-teasna batu. Nah, ari hate maneh meuli teas-teas di ngaleuwihan batu. Tah batu teh aya nu di walungan mah sok matak di walungan batu lalemes teu. Nah, lemesnya padahal aslina batu mah teu lemes. Aslina coba batu nu teu di gunung, teu di walungan. Rarnyul kan? Ah, kusaha di walungan mah sering gesek gitu. Tah batu teh 10 teas ge kitu, pamilah pami urang mah kitu nya. Wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhul ma. Aya nu jadi cai nyusu tina batu teh. Aya anu murag kusabab kaeuneurkeun gempa kan? Murag. Gitu. Jadi disebutkeun lama yahbitu min khasyatillah karena takut kepada Allah. Nah, ini untuk menggambarkan bahwa hati Bani Israil anu sejaman sareng Kangjeng Nabi harita teh leuwih teuas tibatan teuasna batu gitu. Aya jalmi nu teuas hate kaos batu. Ayeuna tepatos salin. Teuas di tah kitu eta maneh mah cenah di papatahan kitu, di papatahan kieu. Mituas pisan aya. Jadi ulah nyebutkeun Yahudi weda di urang ge lobanya gitu. Maka ayat 75. Nah, ieu arahan Allah ka orang-orang mukmin di Madinah. Afatat mauna ayyuminu lakum wa qad kana fariqum minhum yasma'una kalamallahi tsumma yuharrifunahu mim ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Afatat mauna ayyuminu lakum, apakah kamu wahai orang mukmin, orang muslim Madinah, para pengikut Kangjeng Nabi Muhammad, apakah kamu sangat mengharapkan mereka beriman, bisa iman karena Al-Quran? Ulah make ngarep-ngarep
Gitu bahasa urang mah. Ulah make ngarep-ngarep maranehna iman. Naon masalahna? Wa qad kana fariqum minhum yasma'una kalamallah. Ieu da maranehna geus apal. Yasma'una kalamallah. Mereka juga sudah tahu tentang kalamullah itu. Baik dalam Taurat, baik dalam Al-Qur'an, mereka juga sudah tahu. Benar. Muhammad tuh benar. Gitu. Cuma kusabab nanti di ayat lain ada kusabab iri dengki yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu. Nah, kelakuan orang Yahudi Madinah, orang ahli kitab itu adalah suka yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu. Mereka mengubahnya setelah memahaminya. Dirubah gitu kata-kata Al-Quran, kata-kata Taurat, padahal nggak paham dah lain gitu, kan dia ganti kata-kata dirubah, disalengorkeun. Makanya bahaya mengubah kata-kata Al-Quran. Mungkin mau bener kadituna. Kieu sadaya. Nah, salit kieu nya. Ari ieu teh cenah anu diobrolkeun teh zaman Kangjeng Nabi we cenah kitunya. Mungkin aya gitu di antara urang nah teh ari abi ieu teh ngaos Stepan urang teh cenah mah ieu teh cenah loba kebutuhan cenah ieu teh sabenerna mah kitu nya. Kieu hiji Bapak sadaya ngaos kieu teh urang teh semakin dalam mengenal pribadi Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eta pertama mah eta urang teh beuki kenal gitu ka Kangjeng Nabi teh. Apa yang Nabi hadapi. Jadi mayunan orang musyrik mah kieu gitu nya. Mayunan orang Yahudi mah kieu. Urang teh beuki kabayang gitu engke teh sosok Kangjeng Nabi teh. Tuh. Atuh naon cenah gunana dina emutan urang bahwa kagambar pribadi Kangjeng Nabi semakin jelas. Eta teh menentukan kebahagiaan. Gitu. Memang siga nu teu langsungnya siga anu naon teh eta sebatas peryogi da abi mah cenah lain masalah eta abi mah penting ge kata-kata mutiara cenah berakit-akit ke hulu berenang-renang ke tepian kan gitunya atawa ari dina status WA yang sok aya nya kata-kata abi mah peryogi nu kitu da ieu mah cenah asa teu kieu basa ya. Semakin kenal ka Kangjeng Nabi pasti semakin bahagia. Semakin bahagia teh semakin ringan menghadapi kehidupan. Masing teu dinasehatan ku kumaha ge? Ringan, aya masalah mah, tapi semakin ringan. Itu. Cenah abi ge sok kenal ka Kangjeng Nabi mah rajaban ge cenah pan. Rajaban ge kan dicarioskeun teh Kangjeng Nabi nya. Kieu sarasna mah apa sanes abi ngaieukeun kana rajaban nya. Mubalik nerangkeun tentang Kangjeng Nabi itu kacampuran oge ku retorika si mubalik sarasna mah. Kacampuran. Tah jadi upami urang nganalkeun mengenal Kangjeng Nabi tina arena-arena seperti kitu nya tina maksudnya sekedar tina muludan, tina rajaban, tina ieu eta tos mun ieu mah ibarat motokopi tina sababaraha hasil fotokopian geus burem gitu urang teh kunaon kedah leukeun ngaos Quran teh kedah setiap ayat teh dipahami dia eta tujuanna mah mengenal pribadi Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu. Ulah nganggap cukup kenal ka Kangjeng Nabi teh tina pendengaran wungkul, tina ceramah wungkul gitu. Tina cenah ayeuna rajaban unggal masjid didatangan. Jangan cukup dari itu. Singkalaku mage mubalik teh naon aya kepentingan lah gitu. Aya kepentingan teh aya bahasa nu direka-reka, aya bahasa nu hayang kapake gitunya. Can urangna di lieur nunutan,
mau jadi panitia mah gitunya capek tes isuk eta geus nyiapkeun besek belum lauk bala-bala jauh. Nah ngenten sakali deui da ieu pentingna urang terus gitu nuturkeun sabar gitunya kadang teu langsung karaos kana naon kana usaha gitunya kana ieu gitu hiji eta hiji jadi memahami Al-Qur'an teh urang teh semakin mengenal dekat ka Kangjeng Nabi. Dua engke bakal kanyahoan ternyata perilaku Yahudi Madinah eta loba diturutan ku umat Islam ayeuna. Contoh anu sok sering ku abi disebutkeun wa qalu lan tamassanan naru illa ayyaman ma'dudat. Mereka mengatakan kami tidak akan masuk ke neraka kecuali beberapa hari saja. Ditarutan teh ku urang. Turutan gitunya. Diturutan ku urang. Diturutan. Dua. Anu model ayat nu tadi. Lamun hutang saeutik teu dibayar. Sok aya nurutan teh. Aya, kieu bahasana teh. Bae cenah ka Cina mah teu dibayar ge. Aya gitu. Ah, eta teh Yahudi eta teh. Antara nyakat. Jakarta. Padahal hutang mah tetep. Eta di ayat setelahnya kayak kadituna teh lain kitu. Pokona mah ari masalah janji, masalah hutang, masalah ini mah kasasaha ge anggar kudu dibayar. Eta teh ta orang Yahudi teh kan tadinya gitu. Nya, lamun barang naloba masuk dibayar, lamun kanu saeutik mah dah bae cenah da eta mah si eta mah buta huruf ieu. Gitu. Tah siga bahasa urang. Lah cenah kasih eta mah si Cina mah teu dibayar ge cenah kafir ieu cenah. Wah enggak bisa soal hutang. Sarua berarti kalakuan si Yahudinya. Ongko keuheul ka Yahudi tapi dituturkeun kalakuanna. Da sebetulna mah upami ditalung tigma seueur kalakuan umat Islam ayeuna. Eta nyalengorkeun. Terus nyalengorkeun yuharrifuna yasmauna kalam Allah summa yuharrifunahu. Sudah mendengar kalamullah, sudah tahu kalamullah disalengorkeun. Mun sabab mun dibacakeun sadayana moal payu. Gitu. Ya. Nah, gitunya. Jadi sekali ini supados urang teh ieu teh naon ngaji teh. Teu langsung kana komo anu bab fikih mah kan nerangkeunna teh misalna teh langsung praktekannya fikih mah tina mun wudu naon nepi ka siku naon nepi ka dieu nah gitu kan ya kan ieu mah teu berkaitan dengan eta kieu sadaya masalah fikih mah engke ge kasamper ieu heula sing leres heula nuturkeun Kangjeng Nabina gitu sing leres ari itu urang teh lain ka Kangjeng Nabi nuturkeunna teh Abu Jahal efeknya kan ada jelas hangus engkena hangus nah gitu makana saur Allah ka orang mukmin di Madinah harita di ayat 75 nah maraneh teh make ngarepkeun supaya iman orang-orang Yahudi ieu da maranehna mah geus ngadenge ayat-ayat Allah geus apal nah, da embung iman malah yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu malah mengubahnya yuharrifunahu itu mengubah jadi yuharrifu itu kan tina huruf harrofa yuharrifu jadi hurufna teh dibulak-balik gitu nah, dipelintir lah mun bahasa ayeuna mah gitu dipelintir ayat-ayat Quran teh padahal mana teh geus paham lain kitu nuhun kitu model kanu wirid misalna teh nya sok seueur wirid teh dan teu pas salasna mah ieu cenah ameh anu cenah ieu ameh anu sok naon hartosna ieu ameh weduk cenah kitu naon sok aya nu sok ngajampe-jampe ayat di dieu bacaan ayat Quran upami anu dianggo wirid-wirid tertentu itu saresna mah teu sesuai peruntukanna maka upami ieu cenah ayat sok aya nih ayat 15 ayat 10 ame anu urang mah ayat 6.000 ayat 6.236 mengateraskan ayat 70 genep ya masih kelakuan orang Yahudi Madinah ya wa idza laqul ladina amanu qalu amanna
Wa idza khala ba'duhum ila ba'din qalu atuhadditsunahum bima fatahallahu 'alaikum liyuhajjukum bihi inda rabbikum afala ta'qilun. Orang Yahudi Madinahnya ieu teh. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna. Jika mereka berjumpa dengan orang yang beriman, dengan kaum mukminin, dengan pengikut Kangjeng Nabi Muhammad, lamun tepang sareng pengikut Kangjeng Nabi Muhammad, qalu amanna. Mereka mengatakan kami juga sama, orang beriman gitu. Qalu amanna. Dia cek orang Yahudi Madinah. Kalau berjumpa dengan Kangjeng Nabi Muhammad atau para pengikutnya, mereka mengatakan kami juga sama, orang mukmin. Beda dengan orang musyrik Mekah, karena kami tidak menyembah patung. Orang Yahudi itu nggak nyembah patung. Orang musyrik Mekah menyembah patung. Yahudi mantep. Dan punya kitab Taurat kan gitu. Ya, sama kami juga orang mukmin. Tuh. Tapi wa idza khala ba'duhum ila ba'din, tapi lamun tos balik deui ka baladna. Jadi begini, di Madinah teh pasadaya orang Yahudi teh gaduh tilu perum di urang mah. Nya bayangkeun perum lah ieu mah bahasa. Karena engke kunaon gitu. Karena nanti ada di surat Al-Hasyr. Ieu teh kada ieu teh di pengusiran. Engke ujung-ujungna ada pengusiran orang Yahudi. Tah ieu mah sebelum pengusiran ya. Gini. Aya tilu perum. Bani Nadir namina teh Bani Qainuqa, Bani Quraidah. Ieu kedah katalar, bagi bakal diulang-ulang sanes UTS sanesnya. Mangga bakal kepenak deui gitu. Satu Bani Nadir, dua Bani Qainuqa, tilu Bani Quraidah. Aya tilu suku Yahudi di Madinah. Tilu perum lah. Dia misah ngan ari pasar mah hiji pasar mah dengan orang mukmin. Jadi kan gini, maksud bertemu teh kalau dia keluar dari perum ketemu dengan Kanjeng Nabi Muhammad dengan orang mukmin. Sama amanah, kami juga sama orang mukmin. Kami Nabi Musa, Nabi gitu. Ini kitab Taurat Nabi Musa. Sama, kami orang mukmin. Tapi lamun sebalik deui ka perum, lain tadi kalau ngomong gitu cenah, ieu ulah ngaboleker ulah mukakeun atuhaddisunahum bima fatahallahu alaikum liyuhajjukum bihi inda rabbikum. Gini, orang Yahudi itu kan percaya kiamat. Percaya pengadilan orang Yahudi mah. Nah, ieu kedah bentenna teh antara Yahudi dengan orang musyrik. Orang musyrik mah teu percaya hari kiamat. Kan orang musyrik mah tidak percaya hari kiamat, nyembah patung. Yahudi mah teu nyembah patung. Percaya hari akhir, hari kiamat, dia percaya. Makanya di diana aya kata-kata kieu. Apakah kamu ceritakan kepada mereka apa yang telah diterangkan Allah kepadamu sehingga mereka dapat menyanggah kamu di hadapan Tuhanmu? Maksudnya teh hari kiamat. Gitu. Maksudnya teh, ieu ulah make dibejakeun tentang hari kiamat. Tentang gitu kieu engke teh bisi urang ke di ditu kumaha gitu. Jadi kaitan dengan hari kiamat. Karena kan di kitab Taurat juga sama tentang hari kiamat mah. Semua kitab para nabi itu sama isinya. Tentang keesaan Allah, tentang hari kiamat itu sama. Kebangkitan sama. Sok baca Injil, pasti ada kebangkitan. Baca Taurat pasti ada bercerita tentang bangkit dari kubur. Geningan cenah orang Kristen ayeuna siga teu percayaan bakal hudang deui ti kubur gitu. Orang Kristen. Da boro-boro orang Kristen, orang Islam lagi sarua. Boro-boro orang Kristen, orang Islam ge nu nyekel Quran teu kabeh apal kana kebangkitan sok. Teu tara. Embar jah paling banter ge. Orang Islam lagi gitu. Anu nyekel Quran. Punten lah, abdi mah sanes batur. Abdi sebelum serius mempelajari Quran, terjelas tak masalah kebangkitan, masalah hidup alam barzakh kumaha,
Masalah kebangkitan kumaha teu jelas lamun ieu teu serius dipelajari mah. Orang Kristen ge sarua anu teu ngaji bener Injil mah. Teu apal kebangkitan. Orang Yahudi ge sami itu. Si Donald Trump cenah Kristen siga teu apal kebangkitan, heuh pantara ngaji si Donald Trump ge. Ngaji Injil gitu. Kalah we ka gereja di dasi. Taya kelakuan orang Yahudi Madinah. So bayangkeun ya Bapak sadaya kehidupan di Madinah. Ieu ya upami malam Rebo mah ieu teh ngabayangkeun kehidupan Kangjeng Nabi di Madinah. Kangjeng Nabi yuswana 53 kaluhur. Gini, kieu nya Bapak sadaya, kunaon? Da sebetulna Madinah Al-Qur'an mah manusia mah hiji mukmin ya, pengikut Kangjeng Nabi Muhammad. 2 musyrik, penentang Kangjeng Nabi Muhammad, musyrik itu kalakuanana. 3 munafik itu kalakuanana. 4 ahli kitab Yahudi Nasrani. Da masing duit ka ayeuna ge kitu. Masing duit ka ayeuna ge 4 ieu, moal tebiti 4 ieu. Bapak sadaya, intina mah kieu lah ayat 7 genep teh orang Yahudi Madinah teh lamun penak jeung orang mukmin kitu nyariosna teh. Lamun di tukangan mah mana mah gagal bangke ke mun poe kiamat teh kumaha cenah kitu nya. Jadi tetep nyambungna kana poe kiamat. Jadi percaya orang Yahudi mah kana kiamat. Nah, ayat 77. Awala ya'lamuna annallaha ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Apakah mereka tidak mengetahui bahwa Allah mengetahui apa yang mereka sembunyikan dan apa yang mereka nyatakan. Nah, marana teh apal bahwa Allah teh apal atuh Allah teh uninga anu ek nu rahasia erek anu terbuka. Karena kan mereka di hareup mah kieu, di tukang mah kieu kan gitu. Lain marana teh apalin Allah mah uninga ek nu rahasia erek nu ieu ge gitu. Padina Taurat ge kitu nyatakeun teh. Berikutna ayat 78. Wa minhum ummiyuna la ya'lamunal kitaba illa amaniya wa inhum illa yazunnun. Tah, orang Yahudi teh kan disebutnya tadi ahli kitab. Nah, ini teh seakan-akan pernyataan ke orang mukmin. Ye, wa minhum, di antara mereka itu ummiyuna, ada yang ummi juga, buta huruf. La ya'lamunal kitab. Maksud buta huruf teh la ya'lamunal kitab, teu paham kana Alkitab teh, teu paham kana Taurat teh. Makanya sebenarnya yang disebut ummi itu dalam Al-Qur'an bukan buta huruf, tapi tidak paham kitab. Eta teh ummi nu kitu teh. Orang Islam kopiah, meleteng, sorban, ngamai, jangot semet bujal, tasbih segede, jebu. Hade ulah disangka pinter eta lamun teu paham Quran mah ummi eta teh nu kitu teh. Urang mah sok kadang-kadang eleh ku penampilannya. Wah, ieu cenah ulama besar cenah gitu. Allah seakan-akan menyebutkan, ya orang Yahudi Madinah itu tidak semua paham karena anak Taurat. Ummi, di antara mereka juga ada yang ummi. Itu la ya'lamunal kitaba. Enggak paham Alkitab Taurat. Kecuali illa amaniya. Kecuali hanya angan-angan saja. Wa inhum illa yazunnun, dan mereka tuh dalam beragama hanya menduga-duga. Maka umat Islam juga begitu. Lamun teu paham Quran, teu paham ieu, beragama teh amani. Ulamun teu paham kana Al-Qur'an, teu paham kana kitab, itu beragama tuh hanya amani, hanya angan-angan dan menduga-duga. Lamun terus gitu bahaya aja nih. Makana ke kahanapna daya 78 ayat 8 hijinya. Nah, terus kelakuan orang Yahudi Madinah itu fawailul lil ladzina yaktubunal kitaba bi aidihim tsumma yaquluna hadza min indillahi liyasharu bihi tsamanan qalila
fawailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksibun. Ya. Fawailul lil ladzina yaktubuna alkitaba bi aydihim. Celaka orang yang menulis Alkitab dengan tangannya, summa yaquluna hadza min indillah. Kemudian dia mengatakan ini dari Allah, liyassaru bihi tsamanan qalila, untuk memperjualbelikannya dengan harga murah. Fawailul lahum mimma katabat aydihim, celakalah apa yang mereka tulis dengan tangannya, wa wailul lahum mimma yaksibun, dan celaka juga apa yang mereka perbuat. Maksudnya kieu. Kita mah kan sudah mengenal zaman fotokopi namanya. Atau Quran sudah ada cetakannya. Zaman harita mah orang Yahudi Madinah itu kalau menulis Taurat disalin lagi. Gitu. Tapi karena tadi suka ada yuharrifunahu, suka mengubahnya, mereka banyak yang mengubah, kemudian tah ieu Alkitab teh liyassaru bihi tsamanan qalila, karena apa? Karena kepentingan yang murah gitu. Disalengorkeun teh. Lah lamun ayeuna mah kieu meinten. Ieu sok aya ieu punten nya. Seueur gejala di pengawasan ibu-ibu ngabagikeun fotokopian. Ieu sholawat ieu teh mun dibaca sekian ribu bakal anu sok dina majelis taklim ibu-ibu payu eta. Payu. Bagikeun di fotokopi di madrasah. 2000-an payu teh kajian dikumpulkeun. Tah itu maksudnya menulis sesuatu ya ayeuna mah bisa mengetik mun ayeuna meureunnya. Bari mengatakan hadza min indillah, ini dari Allah. Ieu teh ayat Taurat, ieu teh ini teh. Nah gitu. Mengatasnamakan Allah. Ari nu kitu bakal disambar petir moal. Moal kalau diantep we. Jadi ieu ulah sok ngagampangkeun kana azab lah. Nya sok saeutik teh azab. Urang ge ayeuna punten aya nu kantos di udag-udag Quran. Udag Quran teh diaji gitu ngudag ke urang. Atawa ku sabab teu ngaji terus urang teh jadi kumaha kitu nya. Teror teu. Nah. Jadi ayat 78. Terus ayat 80. Tah ieu. Kalakuan orang Yahudi Madinah. Wa qalu lang tamassana naru illa ayyamam ma'dudah. Qul attakhadtum indallahi ahdan fala yukhlifallahu ahdah am taquluna 'alallahi ma la ta'lamun. Nah, kata orang Yahudi Madinah, wa qalu lan tamassana naru illa ayyamam ma'dudah. Kami ini tidak akan tersentuh api neraka kecuali beberapa hari saja. Qul, katakan Muhammad, tanyakan Muhammad, attakhadtum indallahi ahdan, memangnya sudah ada gitu janji dari Allah? Memangnya sudah ada gitu pernyataan Allah bahwa kalian hanya beberapa hari masuk neraka bakal sapoe 2 poe unggul? Da Allah mah tidak akan menyalahi janjinya gitu. Emangnya saya gitu sertifikatna gitu menurut orang mah. Ayeuna mah emangnya ada gitu tulisannya dalam kitabnya bahwa kamu tidak akan disentuh api neraka kecuali beberapa hari saja. Gitu. Ya. Jadi surah Allah ke Kangjeng Nabi, "Qul, tanyakan Muhammad, memangnya aya gitu?" Itu. Nah, umat Islam ayeuna geus sebetulnya bisa begitu. Memangnya aya gitu? Nah, Qur'anna gitu. Nah, yang benar bagaimana? Yang benar adalah ayat 81, 82-nya. Itu jawaban tina ayat 80. 81, bala mangkasaba sayyi'atau wa ahatat bihi khati'atuhu faulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Ayat 82, walladzina amanu wa amilus solihati ulaika ashabul jannah hum fiha khalidun. Tanya bener mah. Jadi angkat. Tanya bener mah. Itu jawabannya di dinya. Ya. Jadi kalau ada orang yang berprinsip tidak akan masuk neraka kecuali beberapa hari saja, tanya, hari gitu aya tulisan anak. Itu we. Hari gitu aya dengan jawab. Terus jawaban ayat 8-82. Ya nu bener mah kieu. Siapa yang berbuat salah dan kesalahannya telah meliputinya,
maka dia ahli neraka dan kekal di dalamnya. Siapa yang beriman dan beramal soleh, maka dia ahli surga, kekal di dalamnya. Sudah, weh, gitu. Waktu orang cenah kumaha dosa, da urang ge aya berdosa mah saeutik-eutikeun atau nabi seueur. Hiji eureun, anu kadua, anu pernah mudah-mudahan dihapunten. Jadi lebat we kana ayat 82 gitu. Maksud berbuat salah dan kesalahannya meliputi teh teu sempet tobat gitu sampai akhir hayat begitu. Musyrik nepi ka akhir hayat musyrik. Entos eta mah ahli neraka. Oh cenah beberapa hari saja cek saha gitu we. Mana tulisanana? Oh tapi cenah urang pan sok ngepel di masjid teu hitung. Ai musyrik mah. Oh urang cenah nyumbang. Urang teu dihitung. Hangus kan ya. Jadi surat Al-Baqarah benten sareng surat-surat Makkiyah urang teh mengenal orang mukmin dan orang musyrik. Surat Madaniyah mah dari kami orang Yahudi gitu. Ahli kitab tangke ieu teh munafikna bakal aya engke di ditu munafik deui. Gitu. Ngan duwi ka ayeuna ge asal loba kene asal loba nyindiran urangnya duwi ka dieu ge nya. Gitu. Nah, gitulah intinya. Mudah-mudahan urang sadaya teras dipasihan istiqomah ku Allah nya sehat. Pokona mah kudu tamat ieu lah gitu ulah ka maot gitu nya. Kalau macam kurang teh ini nangga langsung dijauhkeun. Ya, gitu. Langsung ditutupkeun. Shadaqallahul azim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha